Para wargi kaum dangu netizen sadayana, carios anu tipayun tos dugikeun ka nyarioskeun kurdi anu masih keneh keukeuh panasaran eta ngaganggu rumah tangga Najuanti sareng Rohman. Kumaha carios salajengna? Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang lajengkeun. Kurdi, telila manehna ngajius indit balik ka imahna. Dibarengan ku perasaan anu yakin yen Juanti bakal benang ka pelet ku manehna ku bantuan elmu pelet marongge di Kilayu. Teka catur di jalana Kurdi geus tepi ka imahna, sarta langsung muruk ke kamarna goledag manehna ngagoler dina luhur imah. Nalika Kurdi ngalayep kasarean, rasa-rasa awakna aya nu nindihan. Di galentoran ku hiji wanoja anungan edas. Rupana sepa bodas koneas taya getihan. Keretan beungeut teu pati jelas kahalangan ku buuk anu ngarumbay panjang. Bajuna sagala bodas, sageblus nutupan awak anu rada bongkok, galasarna buuk kana dada jeung beuheungna Kurdi mungguh ngahudangkeun birahi pikeun Kurdi anu langsung kabawa ngimpi. Oh my god. Oh Juanti. Oh yes. Meniraos kieu Juanti. Oh my god. Yes. Di ongkoh berem panon mah, tapi bibir ngocoplak ngomong sorangan harita. Sebab manehna betul ngimpi ngimpi sare jeung Juanti. Tadilah korejat Kurdi langsung merejat hudang tina sarena barang jeung ngilesna jerim manoja anu geus ngageletik karena beheng ngakurdi. Ngajadikeun Kurdi oge hudang tina sarena beri beheng nakarasa petrada baseuh ku getih jeung perih. Untung. Untung. Anu karadapan ku duri aing teh. Lan ukur dina pangimpian wungkul. Lain jeung dina kenyataan. Atuh aing ge mimpi ngeunaheunah bapukat si Juanti. Geringan. Aing jadi ditenihan ku awana si Neni sigana teteh. Kena keretan banget sama si gas si Neni. Aduh, lain ku si Juanti jama anu di pikahayangku diri aing. Aduh aing. Aduh. Pukul mata gerila nempo lagi jadil teh. Waktu aing nempo kena bengetan anak meni sepapias taya getihan anak. Aduh, munggu mata pikasianan anu nempo aing. Aduh. Rasa-rasa bibir rogi bet bau hangru jeng bau bangke nu paeh jadi ieu teh. Aduh, yeup beung aing bet perih kieu ieu tadi. Kunaon ieu teh deui? Kurdi katingali manehna nyabakan beungna anu karasa perih bijil getih. Sarta kajurung kurasa kapanasaran manehna tuluy cengkat tinu tempat ngagolerana. Terus muruk ka kabar cai, maksudna arek si beungeut sakaligus arek ngilikan beuheungna anu karasa perih. Tur hayang nyaho, nakunaon beuheungna bet bisa karasa perih siga kitu jeung getihan. Barang tepi ka jero kamar cai manehna langsung harita si beungeut ku cai keran. Jeung ngilikan beuheungna tina kaca eunteung anu tetela aya tepak huntu jalma dua cukup jero. Hah? Kunaon beuheung aing bet jadi aya tepak ngegel huntu jalma geuning? Bet asa piraku tinu impian mah terus jadi kenyataan. Beuheung aing digegel ku arwahna si Neni tina impian. Terus karasa ayeuna jadi kenyataan di halaman ku aing. Aduh, disebut nyata panjelas aing teh keur HST, bra. Bener-bener asa teu asup akal yeuh mikiranana oge. Aduh,
Urdi hatena kebek kurasa kaheran. Dumasar tina pangalaman anak anu satengah tepercaya pikeun dirina mah. Ngeunaan dirina anu geus diganggu ku arwah naneni sacara nyata lain dina pengimpian wungkul. Nyerelekna waktu harita teh wanci geus kasorenakeun. Seperti biasa waktu eta Rohman balik ka imahna tas neangan pigaweun. Nganya eta para wargi kaum dangu angroe Rohman teh can meunang keneh wae gawe. Sabab taya tempat pagawean anu masih keneh lowong bisa narima Rohman pikeun bisa digawe. Rohman kaget waktu tepi ka imahna kasampak bapana keur dibaturan ku tatanggana salaki pamajikan bari kaayaan Pa Odang sorangan biwirna jadi bengo. Jeung ngaplek sabeulah leungeuna anu katuhu tanda Pa Odang harita geus katarajang setruk. Astagfirullahaladzim. Bapak, kunaon bapak bisa kieu? Kunaon? Mang Aep, biasa. Ya kunaon pun bapak bisa kieu? Kamana Ari Juanti bet katinggal aya deh, kamana? Pokna Rohman harita bari ngareret sarta tumanya ka tatanggana. Salaki pamajikan anu katelah biacah katut Mang Aep. Mang Aep gentak harita ngajawab. Kawet tamak kieu eta jang. Barabat weh harita Mang Aep langsung nyaritakeun kajadian anu sabenerna ka Rohman. Teudi engke-engke deui kabeh dicaritakeun tayanu kaliwat. Yen samemeh Rohman balik ka imah, kadenge kumaranehna Pa Odang keur padorageng jeung Juanti. Pa Odang harita nyaram Juanti sigarek indit-inditan, ngan Juanti neutreug maksa rek indit. Duka teuing rek ka manajigna. Anu jelas maranehna teu nyaho sabab maranehna waktu daratang ka dinya Juanti mah geus eueuh ninggalkeun Pa Odang anu labuh nyuksruk dina ubin katindihan kukureus si Roda. Teu lila kadenge Mang Aep mungkas guaran caritaanana ditungtungan ku nyarita kieu. Tah, janten kitu jang kawita teh. Sareng boh pilih ujang teu pancen ka Mamang. Mangga, we taros ka pun bojo. Mamang mah estu serius serius gitu, teu bohong. Naon atuh udah dikenalkeun ku Mamang teh, nembe estu asli. Lain kitu manehna. Cek Mang Aep bari ngareret ka pamajikanana anu direret gancang ngawalon. Mohon, kitu pisan ujang. Naon anu dicarioskeun ku caroget bibi teh, nembe memang leres telepat. Janten salirana Pa Odang janten kieu teh akibat ku geubis. Kitu teh ujang jelas nama. Oh, mohon atuh. Nuhun upami kitu Mang. Bi. Sakali deui abdi ayeuna bade nitipkeun deui pun bapak ka salira duaan. Margi abdi ayeuna bade nyusulan Juanti sugan bae anjeunna can teu bi angkatna bi. Mang. Tembal Rohman harita bari kituna teh manehna gancang guragiru indit. Teu nungguan jawaban ti Mang Aep katut bi acah sabab hayang buru-buru bisa nyusulan Juanti anu lunta. Sedengkeun Juanti anu keur diudag lacak ku Rohman harita manehna katingali karak turun pisan tina angkot. Hareupeun imahna kurdi siga anu linglung bae pipikiranna teh. Jerut manehna turun muru ka jero imah. Anu kasampak kurdi keur dariuk limaan jeung si Bokir sabatur-batur di ruangan tepas. Punten. Mangga. Geuning Juanti ieu teh. Sugan teh saya mah saha wae tadi mah. Kumaha gelis? Damang. Cukur di bari kabeh narangtung mere tempat keur Juanti pikeun diuk. Bat siga nu geus ngaloma deui wae Juanti teh. Gek manehna tuluy diuk milu gabung kana eta riungan. Ari kurdi ret ka opat anak-anak buahna bari ngiceupan. Nya geus surti deui wae si Bokir jeung tilu urang baturna harita langsung pating laleos kaluar ti jero eta rohangan. Ninggalkeun kurdi jeung Juanti cenah paduduaan di jero eta rohangan. Ya an, hebatnya kan. Eta bos kurdi, tetila, manehna bisa ngulik kana hal elbu belet. Ku eta hal, kuring oge bet jadi ngilu kabisa ku eta elbu.
kituna teh ngarah guring oge bisa belet anu unggal awewe ti kajauhan. Dina harti tiap awewe anu dipikeun hayang ku diri aing bisa bakal datang sorangan ka imah. Dikudu urang nu capi-capi neangan jeung ngudang mojang anu can puguh beunang nya. Boro-boro maneh tuh Godin euy. Betewek oge kabita puguh. Hayang boga eta ilmu. Nya, yo meureunan sanajan nya ayeuna beungeut tewek aing si gajah meunang meprek ye ge yo. Cek paribasana meureunan awewe teh bakal datang sorangan ka imah nya. Jeung ngaradahkeun perasaan ka dewek kitu tah. Cing ari maneh. Eh, Dasep. Ebon. Sarua kabitan teu hayang boga eta ilmu. Kabitan teu aya marane. Ya punggung we kabita tuh Kang. Saha nu teu kabita anak we eta ilmu. Sabab ku kehebatanana teh tela. Geus kabukti kapanan. Kurang ketinggalan atas si Juan Tiang nu tadina linghas teh dadak dumadakan jadi lineuk datang sorangan nyamperkeun ka nu keur hayangna si Kang Kurdi nya. Manehna bakal pasrah-surah jeung ngasongkeun badan sakujur sigana teh. Nya geus urang-urang tempo we ayeuna ku urang opatan euy. Urang intip. Kumaha engke manehna si Juan Ti teh nah bakal pasrah moal mikeun kahormatanna ka si bos. Bet siga nu kurang pagawean eta. Harita opatanana bet ngadon terus ngarintip jeung ngadedengekeun ka nu keur ngarobrol di rohangan tukang caricing di balik panto. Sedangkeun di jero rohangan tepas Kurdi tembong keur diuk pagaye-gaye jeung Juan Ti anu nyarandekeun sirahna kana tak-tak Kurdi bari leungeuna anu kenca ngaleng kana cangkengna Kurdi. Teu beda tinu anyar pangantenan we estu romantis pisan. Timimiti caritaan jeung sikep atra manis pisan. Engkang kaget. Ayeuna kacida bingahna geulis. Sabab engkang ayeuna tos bisa ngobrol paduduaan sareng anu geulis. Jadi benernya yen salira teh cinta ka engkang. Lain bohong. Lain carita anu wungkul. Kurdi tumanya pura-pura anu can pasti percaya karena sikap Juan Ti anu geus robah. Nah salira akang teu acan percanten kitu karena cariosan abdi ayeuna. Tapi boh bilih akang teu percanten karena cariosan abdi. Yen abdi teh leres-leres cinta ka akang, mangga akang tiasa ngajukeun cara. Pikeun diri abdi tiasa ngabuktikeun sangkan akang percaya ka abdi. Yen abdi memang leres-leres cinta ka diri engkang. Tembal Juan Ti bangun ngahajak manehna mere jalan ka Kurdi anu memang aya niat goreng ka manehna. Kurdi tembong rada ngahuleng. Disangkana ku Juan Ti mah Kurdi heueuh we keur mikiran cara jang manehna anu arek ngabuktikeun hayang dipercaya ku Kurdi. Gagah. Bener-bener hebat pelet maroge ti kilayung ti geuning. Eta si Juan Ti ayeuna bener-bener keur aya dina pangaruh eta elmu. Manehna bener-bener leungit kasadaranana. Jeung sakeudeung deui si Juan Ti bakal beunang kasungsi ku diri aing. Kurdi dina hatena mungguh surak para wargi kaum dangu. Sabab yakin dina waktu ayeuna mah pamaksudan manehna bakal laksana. Juan Ti netep antep ka Kurdi, pok manehna tumanya. Naha salira engkang betras lami ngahuleng Kang? Kumaha? Atos aya cara Kang ge abdi pikeun ngabuktikeun ka diri engkang? Yen abdi teh leres-leres mika cinta ka diri engkang. Sareng engkang oge ulah ngaraos salempang Kang. Sanaosnya abdi teh leres masih kagungan caroge. Tapi tetep abdi reksa dia hirup bebarengan sareng diri engkang. Ya Kang teh percaya gelis. Percaya. I believe you lah pokona mah. Percaya karena naon udah diucapkan kudu gelis. Yen anu gelis memang bika cinta ke diri engkang. Tapi taya salah nak merenan. Lamun waktu ayeuna akang mentak kasalira ku cara ngabuktikeun anu leuwih. Leuwih tisa ukur carita an gelis. Nya eta ku cara muaskeun birahi akang. Nya kakara akang bakal percaya sapinuhna. Yen salira memang bika cinta ke diri akang. Kitu tah gelis.
Juanti katingali manehnangan ukur imut ngagalenyu amis kareut kajadikeun kur dijangar sirahna asa ditangtang birahi ku Juanti. Prok dua paneuteup harita bantrok. Teu karasa dua beungeut geus ampir padeukeut. Dua renghapan napas silih hebos ngundang birahi dua insan dina galura asmara. Tapi samemeh renghapan napas harita bisa ngahiji, replek dua lengan Juanti asa aya nu ngagerakeun. Jol nyurungkeun dadana kurdi nepi ka awakna kurdi ngajengkang ngalayang ka tukang nengar tembok terus malik deui nangkuban ngagedebut kana ubin. Plak, teuk, tes tes kalayang. Cedak. Aduh. Kurdi ngagerok kaget jeung nyeri lantaran tulang tonggongna karasa asa parotong akibat nenggar kana tembok. Jeung dada nu karasa eungap akibat diteungeul ku Juanti tadi satarikna jeung ngagedebut kana ubin. Nalika awak kurdi ngagebru malik nangkuban mungguh asa dibantingkeun. Kuniang kurdi hudang lalaunan bari sumengir nahan ka nyeri. Terus neteup kalpalebah Juanti anu terus robah-robah kaayaanana. Kadang-kadang beungeutna jadi mangrupakeun opat urang jalma anu wawuh jeung kurdi dina itungan detik. Sakabeung rupa indung jeung bapana kurdi. Nembongan sarta ngalangkang dina beungeut Juanti. Disusul kedua sorana anu meh bareng nyarita ditujukeun ka kurdi harita teh. Geus cunduk kana waktuna kurdi. Anjeun pikeun narima akibat tina laku lampah anu salah. Anjeun hayang beungar tapi ku cara muja ka siluman. Jeung numbalkeun kolot sorangan. Kurdi, datangna ieu wanci sareupna mangka pangapesan anjeun bakal tumiba. Papakeun dua arwah kapanasaran sejena anu baris malas dendam ka anjeun. Dua arwah kapanasaran bakal datang dina peuting ayeuna nginjeum badan Iwan Oja. Ingatkeun kurdi, anjeun kawalat. Kawalat geus moal aya pangampura deui keur anjeun kurdi. Kurdi mungguh jadi ngageter hatena sarta ratuk tutunggulan waktu ngadenge kana eta sora jeung caritaan anu marangan rasa kasieun. Kurdi teu bisa nyarita naon-naon. Lir upama anu kabur pangacian. Sabab dina mangsa Juanti leumpang ngadeukeutan ka palebah manehna oge estu henteu sadar. Nyaho-nyaho Juanti geus nampe hareupeunana dibarengan ku sorot panon anu hurung warna beureum. Beungeut jadi geseng hideung pikasieuneun. Buuk ririaban lir katebak ku angin tarik pisan. Jeung memang nya di luar angin mungguh ngagelebug tarik pisan marangan wanci anu geus mimiti reupeupan poek. Tanda wanci berang memang geus kasilih ku wanci peuting anu pika keungeun. Keur kitu cungungung aya sora anjing babaung kadenge ti kajauhan. Gelegerna sora gelap pating beledag king kilabanana pating berasat nyaangan pancabuana anu kaayaan cedeum poek butarajin daya bentang atawa bulan anu katembong nyaangan. Dina waktu anu sarua Rohman tembong keur ngahulang bingung sorangan di hiji pos. Waktu harita keur hujan dordar gelap manehna mikir kudu kumaha nyapilampaheun. Dirina janji moal kabalik ka imahna lamun Juanti tetela can kapanggih kumanehna bareng dibawa balik. Duh. Duh Gusti. Kedah ka mana deui jisim abdi ayeuna milarian pun bojo teh nu lunta. Tos pungikieu cagheula dongengna rupina mah ieu teh.